Wilujeng enjing pamirsa, tepang deui sareng warta genep ngarencangan anjeun sadaya. Nyandak berita anu aktual sareng terpercaya. Abdi Alni Khofifatul Ismi sareng rekan abdi Asri Nur Sucianti. Warta mimiti nyaeta pencemaran cai sareng udara di Cicalengka. Pencemaran udara terdiri ti dua sumber, nyaeta nu mimiti pencemaran anu disebabkeun ku ulah jalma. 70% pencemaran udara disebabkeun ku hasil kendaraan, hasil pabrik, jeung sampah atau nu lain-lainna. Dan sesana 30%-nya disebabkeun ku pusat Gunung Merapi. Contoh salah sahijina seperti di kawasan Cicalengka ieu, pembakaran sampah anu sembarangan sareng haseup kendaraan motor anu teu kakontrol yang menjadi penyebab terbesarnya pencemaran. Ayeuna abdi tos aya di kawasan Cicalengka. Di dieu tos aya warga sekitar anu jadi narasumber. Urang taros wae ka sareng abdi diantari kumaha perkembangan pencemaran di dieu teh. Pencemaran di dieu kaosuk dulu, kusabab ada lingkungan pabrik sareng lingkungan jalan raya anu seueur mobil sareng motor anu ngalangkung. Kusabab polusinya menyebar banyak ke atas. Kumaha solusi kanggo pencemaran ieu? Ngurangan kendaraan pribadi, terus memperbanyak kendaraan umum. Kusabab kalau nganggo kendaraan pribadi, seueurna polusi anu berterbaran di udara. Hatur nuhun ka warga sekitar dieu. Urang balik deui ka Alni sareng Astri di studio. Hatur nuhun kanggo Firly selaku reporter. Berita selanjutnya nyaeta pencemaran cai anu meningkat di kawasan Cicalengka. Contohnya di Sungai Cikuya. Biasana di sungai ieu terdapat buih-buih nu disebabkeun oleh sampah rumah tangga. Tapi nu biasa ditingali ku ayeuna nyaeta lobana sampah sareng ngahasilkeun bau anu teu enak. Wilujeng enjing permisa abihania Meiji sama Harani atau kita di Cicalengka. Di dieu oge tos aya warga kangge narasumber, urang teruskeun we kangge terkait pencemaran air. Setuju, sabab biasa ngarusak kena keseimbangan ekosistem sareng ngarusak lagi kena udara di warga. Sareng biasa menyebabkan penyakit oge ka warga. Kumaha sih solusi teh dini terkait hal ieu? Kita ngurangan pemakaian deterjen sareng ulah nyuci sampah ka walungan. Sareng oge masing-masing warga kedah gaduh rasa kasadaran diri kangge bersihkeun walunganna. Oke, hatur nuhun ka Teh Dini, balik deui ka studio ka Aldi sareng Asri. Warta tadi merupakan penghujung acara dinten ieu di Warta Genep. Abdi Alni Khofifatul Ismi sareng rekan abdi Asri Nur Sucianti. hatur nuhun pendak deui di Warta Genep.